Selama hayat masih dikandung badan. Eh, udah bakal alus, hiung geura ya. Moal kehalangan ku waos. Kuduna bisa. Kuduna biasa. Eh enggak, Cebeng. Sok, tiup. Guys, diteruskan dulu. Jalanan ini bajajan. Cemburut, like, komen, deh. Bunyikan loncengnya. Dug. Eh, rumah bagus. Wak, nyanyi, engke nyanyina nyanyi po. Wak, engke dek nyanyi naon? Pohang. Laguna. Kadi atuh ngaliekna eta kagok si Mang Samsuna. Tah kitu mah ngeunah. Nah. Lain 17 Agustus tahun merdeka. Sekali merdeka. Deka. Selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap, wah, kita tetap, kita tetap sehat, sehat, sejahtera, terang. Poek. Lah, buka lah. Kumaha slogana? Lah. Teu aduh manis manja. Kieu atuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lain beureum. Sakitu geus papanasan di jalan. Tadi naon diaprut-aprut ku Samsu di motor. Aprut. Kumaha gegeolan? Gegeolan ku aing. Untuna caplok. Sampe nya. Aing ieu gegel ieu. Sangu digegel ka dieu. Gegel puluh. Nami teh gegel puluh. Aing nyuling. Kan tes eta ngompong bisa nyuling teh. Kuduna bisa. Eh, udah bakal alus, hiung geura ya. Moal kehalangan ku waos. Kuduna bisa. Kuduna biasa. Eh enggak, Cebeng. Sok, tiup. Kade bisa. Nah, jadi kieu emblep-emblep. Wah, lamun nu ompong. Eta sisina, ieu sisina, sisina. Sok. Manyu, wana manyun heula. Nah, lamun nu ompong ngupi kerupuk keum ces. Maka dikeum guys. Moal sada. Moal kriuk-kriuk. Moal kriuk-kriuk. Gitu aja cobaan. Carana kumaha? Dilep, dibuka bungkusnya. Dilelepkeun ka nu kopi, tinggal cus. Assalamualaikum guys. Mari makan kerupuk bersama. Kemarin geus janji. Ieu bisi runtuh belak balik wae. Wa teh berat. Tenanjak di tanjakan ge. Tuh. Sok tiup. Encit, encit. Itu sarana gini. Jadi iya, jadi suara kucing, jadi suara culing kita mah. Jadi kumaha cing carana? Sok tiup teh. Ujungna tiup. Tah, eta nu liangna tiup. Sok tiup. Nah, kembung. Yang kerupuk. Wa, wa masih era-era guys. Hilangkan rasa gelisah hatimu. Mari tonton perjalanan Wajah. Semoga. Semoga kita semua bahagia. Na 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 na. Dipotong, dikaput. Nonton. Jangan cemburu. Dadah lah. Warahmatullahi. Tuh.